Naon sababna awewe loba ngomong. Bibirna dua ka mana we. Ai kitu ngomong dua nana da henteu. Eta teh sigana kumaha turunan. Ai lalaki mah turunan Adam. Langsung balem teu muka deui. Adam. Ai awewe turunan sa? Hawa. Teu nutup-nutup. Mata pun pas jeung caroge ge nya sakalian pas jeung caroge sok Bandungan. Suami ngomong sakata, eteh ngomong sakaset. Dua, taksuna laknat loba ngalaknat. Ngalaknat teh kieu. Ih aing meh mimiti rumah tangga jeung di dinya meni asa teu meunang nanaon. Ukur kasusah we batu reunjeung ku mas aing reunjeung ku paneungeul. Ulah kitu doraka. Terima apa adanya, insya. Cing jantan istri anu tumarima. Tolojo suami teh nya isuk pageto mama da kula usahana keur kaayaan kieu nya mampura we resiko teh 25.000 we. Sabaraha dinteneun apa na? Sataun we. Tarima tong? Tarima istri solehah mah. Teu kira-kira tuh moal mahi ai 25.000 sataunan. Mahi nu cerdas mah beulikeun kalender. 25.000 murah. Sataunan di Januari nepi ka Desember. Tuh dicina mikir salakina. Jadi boga kayang teh mama kopi susu asongkeun kalender Januari. Mama yang tuang Februari. Suri budak kos ngartinya. Tarimalah apa adanya.